Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi anjalal Qur'an khalaqal insan 'allamahul bayan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah amma ba'd. Oh, tinggal ini Bu. Lan. Ka dieu. Sok lah. Tinggal rek ngaji we disiksa. Yos. Tos daya di. Tos sebunya. Alhamdulillah Bapak-bapak, Ibu-ibu, pada hari ini menjelang 22 hari menjelang Idul Fitri. Ya, jadi orang 22 poe deui Idul Fitri. Dan biasanya orang-orang itu ketika bulan Ramadan datang itu yang ditunggu adalah bagaimana dia bertemu dengan Idul Fitri. Makanya Bapak-bapak, Ibu-ibu, yang harus kita lakukan dan yang harus kita seringkali motivasi dalam kehidupan kita ini adalah pertemuan kita, kehidupan kita setiap hari akan bertemu dengan kebaikan-kebaikan dari Allah. Saya tidak akan menerangkan bagaimana kebaikan bulan Ramadan ini sudah oleh Allah terangkan. Mau orang percaya mau tidak itu urusan dia. Tetapi ada dua kemuliaan yang sudah diistimewakan oleh Allah. Yang pertama adalah kemuliaan bulannya. Yang kedua adalah kemuliaan orang-orang yang ada di bulan itu. Jadi Allah tidak hanya menerangkan mulia bulannya saja, tetapi orang-orangnya pun dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita akan menerangkan satu hadis pada kesempatan kali ini, yaitu tentang penghuni surga bagi orang-orang yang puasa. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan, "Idza jaa Ramadan putihat abwabul jannah." Udah, itu aja dulu. Apabila datang bulan Ramadan dibuka pintu-pintu surga. Ini hadis ini sering kita dengar, Bu. Kenapa? Karena hadis ini kalimatnya adalah surga itu baru dibuka, ngancan ararasup. Model masjid pantona dibuka, aya nu asup, aya nu henteu eta teh, ya. Dibuka belum tentu orang bak ataupun dia masuk. Tetapi kalau orang sudah masuk, pada orang dia itu akan masuk atau akan masuk, tidak mungkin kalau pintunya tidak dibuka. Rek bisa asup kumaha lamun pantona teu dibuka. Dan orang tidak mungkin dia itu bisa ataupun bisa masuk kalau pintunya masih ditutup. Dan di bulan Ramadan ini pintu surga dibuka. Ngan ibu bapak rek arasup moal sakitu hungkul. Dan ini persoalan yang harus menjadi catatan bagi kita. Dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan di antara pintu-pintu surga ada satu pintu untuk khusus orang yang ada di bulan Ramadan, orang yang berpuasa. Itu namanya Babur Royan. Nah, jadi ada yang namanya Babur Royan. Jadi kalau yang lain babul jihad, babul ilmi, babus sholat, babus zakat, babus sodakoh, babul kademinal goid. Tapi bagi yang sau bukan babus siam, tapi babur royan. Kenapa? Karena di antara yang dibuka oleh Allah dan di antara pintu surga yang berbeda dengan yang lainnya adalah pintu bagi orang yang bulan Ramadan, Bu, orang yang puasa. Nah, ternyata dalam hadis lain Rasulullah menyampaikan inna fil jannati ghurafan. Nah, di sini. Jadi kita tidak coba pahami ini. Siapa ini yang bakal masuk ke pintu itu? Jadi urang teh ukur ulah dibuka hungkul. Model kenceleng ngangklengnya, ulah dipelong hungkul. Sok, ulah dipelong hungkul, lamun kenceleng ngaliwat teh nya. Nang urang kudu cingpuguh rek mere-mere ulah senang ngahulang kenceleng teh. Mun moal kan aya kenceleng teh ngahulang hareupeun urang, rek mere lebar ari teu mere era. Sok ngarah teu ragu-ragu gitu kan ya. Kenapa? Karena surga pun sama. Surga pun sama. Awas ibu-ibu bapak-bapak, orang masuk surga itu kalau dia banyak amal soleh, tetapi tidak diampuni dosanya, itu tetap. Ya, itu tetap harus diampuni dulu dosa-dosanya.
Makanya inna fil jannati, kata Rasulullah, di surga itu gurafan, ada sebuah kamar. Nah, kamar yang diperuntukkan yang ada di ataupun yang ada di baburoyan. Asupna buburoyan, engke kamarna sau Rasul itu namanya gurafan. Ah eta mah Ibu, iman we sakitu we lah nya. Karena kenapa? Karena sekarang ada yang begini, cenah keur naon paruasa buating cenah surgana ge buating aya buting eueuh keun bae bisi aya sakitu we. Nya. Ya udah mah tinggal mikir gitu we. Karena orang-orang orientalis, orang-orang liberal berpikir begini, Anda repot-repot mengosongkan perut katanya, Anda repot-repot tidak makan dan minum sampai 13 jam, belum tentu surga dan nerakanya itu juga ada. Urang mah mikir kieu we, keun bae. Manehna rek percaya kitu ge, urang mah rek percaya we. Kenapa? Sugan we, bukan sugan, kita yakin dan percaya bahwa surga itu ada. Ya, pernah dengar cerita saya kan? Aya nu ngadoa 30 jelema minta hujan. Jebret minta hujan 30-an jelema. Aya hiji nu mawa payung. Dia satu bawa payung. Nah nu mawa payung cek nu 28 teh. Nah cenah kos bakal aya hujan, keun bae rek hujan rek henteu ge. Pokona mah mawa heula payung we. Kalau dia hujan, maka payung akan bermanfaat. Kalaupun tidak hujan, rugi tidak? Tidak. Ibu ge bapak sami we. Aya nu nyebatkeun, cenah surga jeung neraka ge santang tu aya. Bae teu naon. Di mana aya urang teu rugi, di mana teu aya keun bae da urang mah teu rugi. Kenapa? Karena nanti ketika dia ada, dia yang rugi. Begitu kan? Surga itu ada. Dia mau dipercaya mau tidak nggak apa-apa. Karena bagi kita sudah percaya dari mulai kita dilahirkan oleh Allah. Inna fil jannati ghurafan. Dan di surga itu ada satu kamar yang ternyata kamar ini dia itu katanya dia si kamar itu butunu min duhuriha. Ternyata di kamar itu terlihat orang yang di dalam melihat keluar. Waduhuruha min butuniha, dan orang yang di luar melihat yang di dalam. Jadi si kamar teh beureun katingalina teh enak gitu nya. Di luar nu ti jero katingali ka luar, anu ti luar katingali ka jero. Cing kamar naon nu kitu? Lan kamar naon anu kitu? Berarti dia itu antara dindingnya itu ditutup dengan kaca-kaca yang ternyata kacanya mahal. Karena apa? Karena dan kemudian lantainya itu berlandaskan emas dan mutiara. Berarti si kamar itu adalah kamar yang tidak pernah kita singgahi. Beda jeung kamar urang. Nya. Pan kamar urang mah lain naon bukan bae teu naon. Pan di kamar urang mah ngagarantung sagala. Nya. Ngagarantung popok budak, kolor bapana, wah sagala pabeulit. Sakapeug urang rek asup ka kamar teh hoream. Lainna naon? Da kuduna mah asup ka kamar teh minyak Ja'faron secara reungit. Ieu mah jero ka kamar teh pabeulit urang teh nya. Nepikeun ka boro-boro tamu, urang we hoream. Nah, gitu. Makanya kan saya sudah menerangkan, Rasul itu kalau masuk kamar Siti Aisyah, beliau itu selalu mengatakan ya wailan, wahai katanya, kamar-kamarku gurafan fil jannah, seperti kamar-kamar di surga. Dan Siti Aisyah mah tuh kamar teh disemprotan. Nya, teu rarandu, teu raraweuy, teu aya tuh. Nya, kamar Siti Aisyah mah atuh nya. Kenapa? Dia tahu karena yang akan datang ini bukan orang sembarangan loh. Yang akan tidur di kamar Siti Aisyah siapa? Rasul. Ari ibu tang sagawaya nu bobona ge walaupun suaminya tapi ini Rasul loh. Ya, udah ibu usah nyandong di abdi kade kudu rada beda kamarna. Ya, kudu beda atuh mah nya kamaran disaruakeun lain naon lain hoyong spesial. Maksudnya adalah apa? Ini untuk menikmati bagaimana Rasul saja sudah diajarkan seperti itu. Mata jeung saran Nabi, tidak ada melihat kecantikan istriku kecuali ketika dia tidur. Kenapa? Karena istri Nabi itu biasanya dangdan mau tidur. Ya, itu istri Nabi. Jadi bojo-bojo Nabi mah bade bobo teh dangdan sakitu we. Nya Bu, udah larang geulis atuh. Siti Aisyah mah rek dangdan rek bobot teh geulis atuh. Ieuna dicela, ieuna di ieu, non dilipat di dieu di urang kumaha we geulis rek sare. Pan urang mah tibalik rek sare teh dibalur ku tarason. Nya, ngange PPO, can dibalur ku jahe atuh pugu boro-boro hayang ngeukepan. Nu aya mah ngaheap we kana awak. Tah eta beda saeutik urang teh. Ya. Nah, gurapan itu ya di atau kamar di surga itu begitu, Bu. Makanya maaf ya, atau lakhulupu pamisoim atyabu min rihil miski, dan
mulut orang yang saum itu lebih harum dari minyak kasturi, persis seperti ketika masuk kamar itu. Persis seperti masuk kamar itu. Kan ibu ge bapaknya lamun lebet ka kamar nu sareungit, da urang ge ngeunah sarena ge atuh tibra. Sakapeung ngadoa ge poho bakat tingku ngeunah. Nya, mata anu kamarna teu ngeunaan mah sagala doa dibacakeun, angeur teh sare. Nepikeun ka geus maca doa aya 12 geura, da teureup wae, da teu ngeunaheun di jerona. Nah, seperti itu. Jadi bukan harus mewah, tapi harus diberikan seperti gurab. Gurab ini kamar yang dia itu betul-betul orang yang di dalamnya menikmati. Sampai dalam hadis itu, duhuruha min butuniha wa butuniha min duhuriha. Orang yang atau dari luar dia terlihat keluar ke dalam, dan yang dari dalam kelihatan keluar. Itu berarti tidak akan ada yang disembunyikan di sana. Wa qala Arabiyun, ada orang Arab gunung bertanya, ya Rasulullah, liman hiya? Tah ditaroskeun, ya Rasulullah, ari kamar eta teh kanggo saha cenah. Tuh, nya orang Arab mah juga langsung we ditanya, bisi keur batur. Liman hiya ya Rasulullah, katanya. Ari kamar nu eta teh kanggo saha cenah. Meni endah gitu. Nabi tidak mungkin Bu menerangkan kalau dia tidak bohong. Beliau jarang ataupun beliau tidak pernah berbohong. Berarti kamar ini pintunya babu royan, di surga akan ada pintu itu dan ada kamar yang ini. Dan ditanyakan, kanggo saha ya Rasulullah kamar nu eta teh? Sigana abi lamun asup ka kamar eta cenah bisa. Cek Nabi ge, bisa asal anjeun ngalakukeun 4. Nah, 4 bagi orang yang dia masuk ke dalam kamar yang itu. Tidak sembarangan orang bisa masuk ke siapa ke tempat itu. Ya, dan itu sudah dijelaskan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Pertama, liman atau bal kalama. Yang pertama adalah orang yang dia di bulan Ramadan selalu berkata-kata yang positif. Ya, jadi orang yang dia dapat menahan dari ucapan-ucapan yang dia tidak senonoh, dari ucapan-ucapan yang tidak baik, dari ucapan-ucapan yang dia itu Bu yang tidak positif. Urang ulah wayahna bulan Ramadan. Ya, malahan mendepikeun ka engkewe. Bu urang ngomongkeun batur yuk, angkesna nuju Ramadan. Ih sakedik we atuh yuk cenah, da alim kewe Syawal cenah. Coba geura dikasawalkeun ngomongkeun batur. Engkewe Syawal insyaallah lah tanggal 2 ku ibunya dicatat gitu. Atuh cenah da ieu ibu mitos ararateun. Geus 5 poe teu ngomongkeun batur. Engkewe Syawal da nya we Bu begitu Syawal tanggal 2 eta ngagelek ngomongkeun batur sapoe saeutik. Ya. Jadi nah, ada hal-hal yang harus kita sampaikan seperti orang sakit Bu ya, maaf nih, seperti orang sakit. Orang sakit itu harus atobat agar dia mendapatkan pintu. Di bulan Ramadan itu orang sakit pun tidak boleh berkata-kata cenah meni jeung head. Meni horoream cenah ngodohanana kade tong nyarios kitu. Awas head teh ti Allah. Tarima ku urang. Itu teh kenapa? Itu masuk ke dalam apa? Wa in kana maridon. Itu masuk kepada sakit. Ketika orang sakit kata Rasulullah berkata-katalah yang thayyibah. Berkata-katalah yang baik. Alhamdulillahilladzi fi kulli halin wa yastaghfirullah fi kulli danbin. Ya Allah, alhamdulillah abdi dipasihan head. Ya Allah, hampura dosa-dosa abdi. Tah eta doa nu head. Lain ieu mah nu jeung head cenah. Ini karek 2 poe jol kitu ari ibu. Engke ge geranya rek lebaran geura head deui geura nih asa haroream. Nah, hari ibu atuh ngomong kitu. Atuh keun bae atuh da eta mah kahoyong Allah atuh. So, ibu rek ditahan gitu. So, semoga apa? Allah yang Allah berikan terima, yang Allah keluarkan kita kan berikan atau kita siapkan untuk menerimanya. Jangan diprotes. Entong Pak karunya. Naon sababna? Mata loba panyakit teh kusabab urang naon? Kusabab urang teu narima naon anu dibarisikeun ka Allah. Fa in kana maridon wa atoba ngadoa atuh ka Allah. Ya. Malahan ku Rasul dijelaskan gini kan, aya 4 doa keur jalmi nu teu damang, diterangkeun ku Rasulullah. Bukan saja Allahumma robban nasi budhibal ba'si isfi anta syafi. Ada juga surat apa? Al-Anbiya ayat 83. Itu juga doa ada. Rasulullah diajarkan kepada kita. Nu eta teh geuningan wa anta arhamur rahimin. Nu eta geuningan nya aya doa nu eta. Ya Allah geuningan masaniyadur. Ya Allah, Rabbahu masaniyadur. Ya Allah, yang kena kepadaku ya, dan engkau adalah wa anta arhamur rahimin. Tuh eta doa nu eta teh Nabi Ayub.
Nabi Ayub menuju teu damang kirang langkung 7 tahun doa nata ku Allah teh langsung Bu, dipasihan kanikmatan. Kemudian ada lagi bismillahi a'udzubillahi wa qudratihi. Ada lagi yang Allahumma ini a'udzubika minal baros wal junun wal akdam. Nah itu kan doa-doa orang sakit. Lain ieu mah manggerutu di bulan Ramadan. Nyarios nu sayanya. Alhamdulillah ya Allah. Yang nah teu puasa mang. Duh ka usah abdi mah cenah. Unggal bulan Ramadan penyakit teh anger we datang mah. Ramadan we hungkusna sawal cager ya abdi mah. Ya, sawal cager we cenah abdi mah. Tah nu kieu mah hese lebaranana. Naon sabab antep we Bu cager sorangan nu kitu mah. Sabab naon? Karena dia kalau sudah lebaran beres mah Ramadan teh geus langsung cing salilikit eta teh. Si patuangan teh. Kenapa? Karena orang ini sudah tidak ada rencana untuk puasa. Awas Abu, yang akan masuk kamar itu kata Rasulullah wa atobal kalam, kalimat-kalimatnya yang positif ya kacaroge jagi bisi aya cariosan anu bakal nyambak nambahan dosa bapak kabojo kade bisi aya cariosan anu nambahan dosa kade mau surga tah disiapkeun kamar disiapkeun pikeun jalmi nu nyariosna sae ya wae Ramadan kajagi kurangnya alhamdulillah keun ulah bakal mikiran ke lebaran keun da puasana ge can tamat teu geda-geda ti bulan Januari geus meuli baju Pak cenah ti ayeuna meser baju teh naon bisi pararinuh engke mah Januari geus meuli baju geura atuh geus meuli baju teh begitu lebaran teh sarareg gabeanana da ungarek dipecahkan ke heula cenah can lebaran ungarek dipecahkan da apaleun eta teh bunya tuh tinggal jami sampai gitu kita berdoa pada Allah ya mudah-mudahan bulan Ramadan ini ya Allah sehat semuanya. Mata nuju buka cing sae kalimat nuju buka. Naon sababna nuju buka mah doana dijabah ku Allah besok. Ya. Ya Allah pun anak cing soleh ku Allah ya Allah. Caroge abdi lancarkeun usahana ya Allah. Matak ibu 2 poe rek lebaran tong hulang-hulang. Aya gini istri teh 2 poe rek lebaran teh ngahulang we. Lu si kunaon ieu 2 poe rek lebaran ngahulang. Tingali teh teu pararias pararias ieu teh. Ditanya teu ngajawab. Mah kunaon? Kieu we ngahulang. Alah sia kunaon ieu 2 poe rek lebaran kieu cing teh. Di ieu di kitu-kitu teh teu ngiceup. Wah, ieu barada bahaya ieu. Terus teh, "Mamah kunaon ieu cing teh?" Kieu we Bu. Lah cing teh diciwis teu ngalawan diciwit ge. Geus mati rasa. Tah, manak lamun bojo geus kalasa hulang-hulang 2 poe lebaran bapak teh kedah kuatir diam itu emas bawa ke toko emas berarti iya can meuli emas ke lebaran ya mata keningan kamar ya inu narusun kasim kuring Ustad saya suka pulang kampung katanya. Oh kenapa ibu? Ya saya suka pinjam emas katanya. Karena kalau ke kampung nggak pakai emas itu katanya suka dibilangin, makanya di kota lila-lila ternyata kabeli emas acan, sana gitu. Akhirnya saya pinjam emas itu. Lalu kemudian pertanyaannya, apakah dijakati emas itu? Begitu yang saya pakai untuk 1 minggu. Kan eta teh saminggueun. Nya gaya saminggu eta teh nanginyepan emasna teh ngahajan mi rapang di dieu teh emas teh bari nanginjem eta teh kan dah yang disebut gajah teh di leumna teh kikian teh lebaran teh 3 poe teh kikian Bu. Nah begitu saya jawab begini Ibu apa pertanyaannya apakah harus dijakati atau tidak lamun teu boga tong nginjem sakitu we naon sababna jadi we lieur mikiran zakat. Udah aja yang ada tenang naon ari ibu make jeung mikiran nginjem geus nu aya lamun ibu hayang katingali gaya meuli we asal koneng sok pake ka dieu loba anu 5.000 karoning kadinya bae da 5 poeun anu disadana teh tarik kan katingali siga kuda kitu we atuh nu asal riweuh lebaran teh nya jadi bojo lamun hulang-hulang Pak lebaran eta teh kitu eta teh gitu ya begitu udah beres Bu apa ngomong yang positif bilang kepada Allah ya bilang kepada Allah kenapa karena kita memberikan sesuatu apa yang kita seringkali Bu ucapkan itu akan jadi doa bagi kita nya naon wae nu kaluar ti urang teh jadi doa keur urang sim kuring ngajarkeun di mana-mana umat jamaah sim kuring maka da nyarios teh cing sararae
Cenah sigana ya sekali si bapak katingali cenah sapoe 3 kali mandi sigana beger jauh kitu nya aya tong nyarios kitu atuh beureun hayang sehat we ieu mah nu jauh negatif wae nya biasa ge cenah 3 poe sakali mandi teh ari cenah sapoe 3 kali sia buating beger nah kitu jadi ibu teh tungtungna mah jadi doa tungtungna nya we salakina teh beger ya. Nah makanya itu ibu kita ngomong kayak positif kepada anak, kepada suami, bapak juga nuju usaha sok. Saya kemarin dengar ada jamaah saya ngobrol ketika udah pengajian, Pak Ustad, aduh cenah sasi Ramadan ayeuna mah asa halarese cenah nu meuli teh. Tahun kamari mah abis nah sayap ieu teh dugikeun ka sakintal, ayeuna mah asa hete cek si mungguling teh. Kade bisa jadi doa. Kade bisa jadi doa. Entong nyarios kitu. Ngadoa we ka Allah, ya Allah tahun ayeuna abi langkung digampilkeun rezekina. Begitu. Nah itulah ya wa atabal atau atobal kalam kalimat-kalimat kita harus toyib yaitu ternyata kalimat toyibah yang paling bagus adalah la ilaha illallah ya selalu kita serahkan semuanya Allah yang mengatur semua kehidupan kita mangga ibu lah Allah nu ngatur rezeki urang tong mikiran rezeki Allah nu ngaturna urang masuk mikiran naon padahal eta teh Allah nu ngatur kan wa ma min ila Allahi rizquha Allah nu ngatur tong milu mikiran urang mah ikhtiar we ibadah ka Allah insyaallah nya kita nu kahiji tuh tinggalnya cing saya nyarios sasi Ramadan nya sok insyaallah jara di doa di hari jabah ku Allah terutami nuju buka tujuh buka mah Pak di jabahna teh naon bunga nah hate keur buka sabab naon sabab magribna didaguan ti jam 7 pan ieu teh urang teh ngabuburit ieu teh nya bari jauh keneh ge geus ngabuburit balik ti dieu teh kan sagala digiriwing loh digareriwing kana keresek keur buka engke padahal jauh keneh tapi begitu kita adzan Allahu akbar ada kebahagiaan doa kita dijabah oleh Allah kalimat-kalimat yang positif keluar awas Bu sim kuring sok ninggal lamun munju buka sok bari nyarekan budak buka teh jeung naon we atusna oh mun ada mama sana ada yang channel sia nu aya we budak teh keun bae atuh mah ibu aya aya ka hayang mah kudu dicarekan urang dicarekan sia nu aya we cenah tah ceplok nog ge ngeunah nya matak unggal poe ceplok enog we da ngeunah budak hayang itu budak hayang gepuk dicarekan mama sana hayang engke gepuk mah lebaran atuh ari hayang ti ayeuna ari ibu kan bae atuh ari hayang ti ayeuna mah oh iya deh ya insyaallah ya besok mudah-mudahan mama ada rezeki ya besok bikin gepuk ya iya pek teh isukna teh Bu ini deh gepuknya cek budak teh nah mama bodas pan gep kerupuk ya tuh gitu lah ya Pak lah ngerasa rehat pokoknya mah engke eureun ngaji geus panas dugi ka dieu wayahna nu pangheulana panasnya pangheulana menang pahala balai dia telat pahalana da can kapanasan nah nu pangker terus menang pahala tinggal di kapanasan punya nah kemudian yang kedua kata Rasulullah siapakah orang yang akan masuk kepada ataupun kamar yang kedua atau yang kamar tadi yang gurapan jannah yang kedua adalah apa wa'at imut ta'am orang yang dia memberikan makan bagi orang yang buka puasa tiga ya araya sadayana man fattara iman barang siapa yang memberikan buka bagi orang yang saum kana lahu mislu ajri minas shaim maka dia persis seperti orang yang puasa itu pahalanya layan kusu dan tidak pernah dikurangi sedikit pun kade Bu masihan buka keur batur teh teh luar biasa makanya kita sering diadakan kan tebar takjil ya tetapi kata Rasul kepada Amr ya Amru nikmal malus sholih bi rajul sholih kade mun mikeun buka kudu kanu jelema soleh sebaik-baik harta yang kau berikan dan sebaik-baik makanan yang kau berikan itu adalah apabila dia diterima oleh orang-orang soleh. Kalau kita mau berbicara hitung-hitungan, tapi kalau kita mau bersedekah bebas kasaha wae, mangga. Rek kanu soleh rek nu henteu, nu penting kita ngabantuan. Kenapa? Karena dalam hadis Bu, jangankan manusia, ada anjing saja
kemudian dikasih oleh kita air minum, maka kata Rasulullah, maka itu akan mengampuni dosa dia. Itu baru ke anjing, apalagi kepada manusia. Tapi wayahna ibu, lamun orang mau ataupun mau berhitung-hitung tentang nilai pahala dari Allah, maka kata Rasulullah, ni'mal malus sholih, harta yang baik itu akan diterima oleh orang yang soleh juga. Tinggal nu bager sa prioritas utama kayak alamun aya sasana bikin kanu kurang soleh keur naon keur narik ngarah marehna soleh teu nana mang sipeuh nganjur teh naon Ustad ieu lumayan kanggo buka eta teh bu aya nu mere gorengan ka Ustad teh nyalain di dieu ieu mah lain di dieu belah dieu saeutik belah ditu ieu cenah Ustad abdi cenah gaduh cangkaleng cenah manawi kaanggo muhun mangga sing teh kabeh mere cangkaleng tara jeung gulana eta teh. Jadi wes mungguring teh mikiran anu lilana anu mikiran anu ieu mah bugula jeung cipatina gitu kan nya. Kan anu usah dia aya kolak terus asapan tinggal buka eta mah. Nya gitu. Tapi maksud saya adalah apa? Lihat aja Bu. Ibu, maaf kata Rasulullah, barang siapa yang dia dan Anda memberi fasilitas bagi perangnya orang itu, maka pahalanya sama. Sakapeung. Nya punya loba ustad di mana? Ustad eta cenah motor nanya mogok muhun. Ku ibu ya tusna urang turun mesin beak 1 jutaan kade bu sapanjang si motor eta jalan ibu menang pahala persis seperti anjeunna khutbah jeung ceramah di dieu. Itu luar biasa. Lalawora barang bere teh. Tos anggap enteng. Nya ni paradit atuh papanggih jeung ustad teh. Mun asa berat asik keneh kamari ge dibere. Yuk saya masih ingat gitu kan, tapi maaf ini bukan cerita ini enggak ini memotivasi saya. Ada orang yang suka begini, Pak Ustadz, gaduh keneh beas sok aya nu kitu. Sok aya gitu. Oh Pak Haji, abdi tos seep, oh nyamuhun atuh, mesere atuh nyalira gitu. Aya sugan derek mere. Atuh sing teh derek ngelima sorangan mah teu kudu ditelepon atuh sing teh. Hanas dijawab. Nya aya nu kitu, tapi aya nu hideng jol rojol bulan Ramadan teh. Sanes ka Ustad Ucu sanes. Kapan guru ieu mah. Ustad Ucu mah teh acan aya. Nangguhun guru teh jol ningali teh oh torojol anu nyanak ieu nya tah eta Bu. Awas ya. Rasul mengatakan ya amru wahai Amr ni'mal malus sholih. Harta yang terbaik yang engkau berikan kepada orang ar-rajul sholih. Pada orang yang soleh juga. Matak ibu lamun pangaosan puntennya urang pangaosan dituangkeun katuang ku nyambah pangajian eta teh pahalana teh 100 pangajian dituangkeun ku urang 100 jalmi eta ngocor keur urang pahalana. Makanya yang paling hebat adalah apa? Yaitu ketika kita apa? Bulan Ramadan. Makanya lihat nih orang-orang yang puasa lihat oleh kita. Makanya suka ada ini tebar tajil, ada yang buka bersama, silakan gak apa-apa, kita beri aja kalau mampu kita beri aja. Ya, paham dulu ya. Alhamdulillahnya tah ieu teh nu disebut motivasi hirup ya teh jeung tong ngarasa lebar lamun urang dibikin ka batur sakitu. Ustad abdi mah da sok narimaan ti batur keun bae doakeun itu kumaha ngadoana sok hoyong sami pahalana contoh punten bunya ibu masihan kasim kuringnya sok urang contohan we heula kan nyontoh mah ulah batur kasorangan we heula. Ibu teh masihan kasih murid mah contohan Ustad ieu abdi kanggo ieu kanggo pasantren ieu kanggo buka Ustad contoh kusim kuring didoakeun Allahumma atmani ya Allah kasih makan dia sebagaimana dia ngasih makan kepadaku wa askini dan kasih minum dan ganti minumnya seperti engkau atau dia kasih minum kepada saya. Jadi kita bakal digentosan, malahan mah dilipat gandakan dari yang kita beri. Matak ibu supados pahalana sami, lamun urang dipasihan, kusim kuring sok didoakeun deui. Ibu cing digentosan ku Allah nu sami nya, tah eta pahalana sarua eta teh. Anu mere jeung nu dibere. Kan aya nu dibere teh ngageleuyeung we eta mah taran nyaritana naon. Nya taran nyaritana naon eta mah. Ibu ieu cenah. Nya cenah nuhun we kitu. Doakeun atuh ya. Allahumma atmini ya Allah kasihkan dia makanan ganti seperti mana dia ataupun memberikan kepadaku wa asqaini dan berikan dia minum sebagaimana dia memberikan minum kepadaku. Eta bu nikmatna dina Islam nu kieu wae diterangkeun. Kahartos siapa yang akan masuk ke atau ke pintu ataupun ke kamar surga yang tadi? Yang kedua adalah orang
yang dia senang membantu orang yang kesusahan. Ya. Minimal di bulan Ramadan. Apa Ustadz? Minimal di bulan Ramadan apa? Ibu berikan. Kalau ada di masjid orang yang buka, pasihan ku urang. Dan naon. Sok ti abdi cenah cai entehna, ti abdi bala-balana, ti abdi gehuna, sok Bu. Ti abdi kerupuk banjurna, ngagelek di masjid teh Bu. Dahareun hungkul. Nya, di imah urang eueuh, tungtuna ka masjid kabehanana. Di dahar deui ku urang. Naon. Ya. Begitu. Jadi buka bersama itu harus dengan orang-orang yang soleh. Ya, ngarah doana diijabah, ngarah doana balik di ka urang, hartana teu dikirangan, begitu. Ya alhamdulillah. Ini karena di media saya akan sampaikan pesantren holistik lagi pembangunan dan terus sekarang mudah-mudahan ini cepat selesai, masih terus proses pembangunan dan insya Allah 3 minggu ke depan ada buka bersama dengan anak-anak yatim dan tahfidz Quran ya di pesantren holistik. Bagi ibu bapak yang ingin bergabung, bukan di sini saja karena ini di media, karena suka ada yang ke media, silahkan untuk menghubungi Risalah TV ataupun tim partner saya di media, ada Brigade, ada Asepson, Srew ya, itu silahkan. Saya ada program itu, sedang membereskan pesantren dan buka bersama untuk anak-anak yatim dan tahfidz di pesantren holistik ya. Makanya saya selalu menyampaikan, Bu longok kaditu Pak, nya longok di situ percanten, ngerah katingali ku ibu ku bapak. Saya juga yang di media silakan jenguk saja pesantren saya, ya. Kalau ibu longok kaditu sok nggak katinggal. Nanti ada program-program buat kita semuanya, ya. Itu bapak ibu, ya itu mudah-mudahannya digampilkan ku Allah rezekina ya. Engke doa Allah digentosan deui. Ya insya Allah. Udah. Mohon engke di alamatnya nanti ada di bawah ini ya, di bawah nanti alamatnya di Maruyung, Kampung Wanir ya. Itu. Pacet Ciparai ke sana. Nah, itu yang kedua. Ibu bapaknya mudah-mudahannya urang ke lebet surga sarengnya. Bagja sigana. Saya selalu mendambakan 1 umroh bareng. 2 lebet ka surga bareng. Ngangkleng ngabring di ditu resep. Insya Allah karena saya yakin itu. Semua jamaah selalu saya doakan pada Allah. Bukan saja ketika pengajian tetapi dalam sujud pun saya selalu berdoa kepada Allah. Kenapa? Saya ingin dikumpulkan dengan orang-orang yang dia selalu mendengarkan apa yang saya sampaikan darimu ya Allah. Ketiga, wa'adwa musyam. Nah, siapa kamar itu bagi siapa yang ketiga? Wa'adwa musyam bagi orang-orang yang dia itu tidak ada pikiran untuk meninggalkan puasa. Dia dawam, baik itu saum Ramadan ataupun saum-saum yang sunat. Makanya nanti ada Bu setelah bulan Ramadan kan ada. Barang siapa yang dia saum Ramadan, summat ba'ahu sitan min Syawal, lalu diikuti 6 hari setelah ataupun pada bulan Syawal, maka dia seperti saum 1 tahun. Itu kan ada kamarnya bagi dia. Nah, tadi ibu, bapak, saya kembali, bapak yang sakit tidak puasa, ganti di tempat yang lain. Ibu yang sakit tidak puasa, ganti. Kenapa? Supaya kamar ini tidak, atau kamar ini diberikan kepada kita. Karena kita tidak boleh punya hutang kembali kepada Allah. Gak boleh punya hutang. Kade bisa aya kodoaneun can dibalayar, ti ayeuna keneh balayar. Manya 2010 masih kena boga hutang. Nempikeun ka 2022, 12 tahun can kabalayar sok. Dikumpulkeun teh aya 160 poe. Ya. Nah akhirnya karena ada, bapak juga sama. Makanya ibu, kalau dia itu harus pidyah, kalau dia harus kodok, bayar dua-duanya. Kenapa? Karena Allah akan memasukkan kita ketika kita itu sempurna bulan puasanya. Wa'adwa musyam, dawamkan puasa, baik itu sunat. Yang wajib jangan ada yang bolong. Jangan ada yang bolong. Ustaz, saya menyusui, begitu menyusui head datang. Apa yang harus saya lakukan? Apakah harus double katanya pidyah dan saum atau pidyah dan kodo? Kalau Anda lagi menyusui lalu kemudian head, maka Anda kodo yang headnya. Maka setelah head selesai kemudian menyusui kembali maka Anda pidyah. Begitu kan? Tidak ada double pahala, tidak ada. Tidak ada Bu double ini, double amal gitu. Karena kita lagi menyusui, lagi hamil, lalu kemudian kita harus kodo dan pidyah. Cukup 1 kata Allah. Wa 'alal ladzina yutikunahu fidyatun fa in kana maridon, maka dia itu apa?
kodo, begitu aja. Ya, kan aya nuju ngenenan headnya. Tah, nuju ngenena mah bu pidyah. Lamun teu saum, ngan di mana sumping head kodoan. Gitu. Engke di mana rengse head ngenenan keneh, engke anjeunna pidyah. Jadi kitu, dina genep dinten tiasa anjeunna kodo, tapi sesana anu 24 dinten tiasa wae anjeunna pidyah. Begitu. Karena emang aturannya begitu. Seperti yang nipas. Nipas kan melahirkan kodo. Ya. Tapi begitu dia kodo artinya apa? Makanya begitu dia kemudian setelah nipas melahirkan dia menyusui anaknya. Maka yang dihitung apa? Kodonya. Maka ada kemungkinan dia nipasnya 40 hari, maka dia 30 hari atau 29 hari dia kodo. Enggak apa-apa. Yang penting itu hitung hutang dari kita kepada Allah. Kalau kita tidak mampu, maka kita bayar fidyah. Ongwah rek ngodoan orokan deui anyar. Nya, ngodoan orokan di anyar. Terus saya tambah teureun-eureun. Nah, kumaha lamun kitu Ustad engke ge aya eureuna sakitu we lah na. Nya, manya geus nini orokan terusnya, ge aya eureuna. Nang urang siap teu ngodoanana. Nah, seperti itu. Ini wa'adwa musyab. Ibu, Bapak yang bulan Ramadan ini tidak pernah kerok, tidak pernah ada bolong dan dia meninggalkan saum pun karena ada uzur. Mudah-mudahan mudah-mudahan kamar yang ada di surga ini diberikan oleh Allah untuk kita. Ya, alhamdulillah tuh eta ngaji teh. Bagja urang mulih ti dieu. Minimal lain ilmu nu luhur saeutik tapi ka urang bakal ngamotivasi hirup. Matak cing tenang Bu hirup mah. Naon sababna? Umur urang teu panjang tapi urang kudu loba amal soleh. Yang terakhir washolli lillah bil laili wan nasu niyamun. Yang keempat adalah orang yang dia itu sholat karena Allah di waktu orang tidur. Naon? Lamun di luar bulan Ramadan tahajud, lamun dina jero Ramadan namina taraweh. Kahartos. Keur saha? Keur eta. Ustad alhamdulillah abdi opatanana aya. Opatanana aya. Insya Allah saya selalu berkata dan berdoa pada Allah yang positif, yang baik, mudah-mudahan. Yang kedua, saya suka memberikan kepada orang lain itu makanan, membantu orang yang membutuhkan, saya suka lakukan katanya. Yang ketiga, saya pun mendawamkan puasa itu. Dan yang keempat, alhamdulillah Ustad abdi mah tahajud mataraka kantun. Komo bulan Ramadan mah abdi taraweh tinggali di masjid Bu awal mah bret pinuh kabehanana. Mulai saminggu ngorot kamarana atuh ieu pahalana lebar. Kalau betul dia itu tidak ke masjid diganti di rumah itu tidak ada masalah. Ieu mah di masjid eueuh di imah tara. Naon sababna mending geus asa haroream cenah taraweh teh. Matak aya ibu-ibu geuningan malaman terakhir taraweh teh jo. Begitu mau kena dilaan jok alhamdulillah ya Allah tamat taraweh isuk moal taraweh deui. Lain alhamdulillah geus didagoan ku tahajud. Kan tadi kata Rasulullah washolli lillahi bil laili wan nasu niyamun. Amal yang paling hebat adalah apa? Di saat orang tidur kita bangun dan kita berbicara di hadapan Allah sambil kita sholat. Ayun ke Allah. Ini ibu-ibu bapak-bapak ya yang harus kita lakukan dan nanti oleh Rasul akan dikumpulkan pada kamar yang sama. Tuh, kamar nu eta. Sok bapak-bapak ibu-ibu praktekeun insyaallah ya. Kita akan mempraktekkan semua yang sudah dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulannya Ustadz apa? Idza jaa Ramadan putihat abwabul jannah. Apabila datang bulan Ramadan, pintu surga dibuka. Pintu surga bagi orang yang saum namanya royan. Di royan itu dia masuk kepada satu kamar yang kamarnya sangat indah sekali. Tapi bukan untuk siapa-siapa. Kamar itu hanya untuk orang yang tadi 4. 1 atau bal kalam. 2 yaitu orang yang dia wa'at imuto'am. Kemudian yang ketiga yang dia wa'adwa musyam wasolli lillahi billaili wan nasu niyamun. Ini akan Allah berikan kepada kita. Ibu bapak yakin insya Allah praktekkan itu dan kita akan bertemu di tempat yang sama ya. Saya berharap ibu juga berdoa untuk saya dan saya pun selalu berdoa untuk jamaah semuanya. Saling mendoakan kebaikan akan memudahkan bagi kita peluang-peluang kita menuju Allah dengan husnul khatimah.
Ibu, Bapak, ini mungkin yang dapat saya sampaikan ya pada pagi kali ini. Mangga wilujeng cing sarehat sadayana. Murang kalihna cing saroleh solehah. Ibu, Bapak cing digampilkeun rejekin aku Allah. Dan saya mudah-mudahan nanti ke depan kita dapat berkumpul kembali di tempat yang berbeda. Terima kasih kepada panitia yang sudah mengadakan, dan tempat ini SMA Al Marwah yang dipakai untuk kita tholabul ilmi mudah-mudahan akan menjadi jariah bagi orang yang mewakafkannya. Terima kasih, salam semua untuk keluarga, selamat bertemu kembali dengan saya, dan selamat berbahagia menikmati bulan Ramadan ini dengan penuh sukacita dan penuh ibadah yang paripurna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.